Bunga amat ya Allah. Geus lahir ke alam dunia. Suhaibah, ku ari mah kulantaran maneh geus nyusuan anjeunna, sok teruskeun nyusuan, dimerdekakeun ku bunga-bungana. Kula boga Allah geus lahir geus pokona mah maneh merdeka. Na iku bunga-bungana Abu Lahab. Jariahna nu ngaran Suhaibah nyusuan Kanjeng Nabi, padahal hanya saminggu nyusuanana. Bunga diperdekakeun bari Abu Lahab teh ka ditu nama kan jadi musuh Kangjeng, teu imannya nama kacaritakeun jagang ka di akhirat Abu Lahab teh kan dikanarakakeun. Tetapi kaunikanana asal poe Senen, asal poe Senen. Nah ya Abu Lahab teh diangkat tina narakana atau teu karasa panas. Ku bunga-bungana lahir Kangjeng Nabi ke alam dunia bari teu imannya na ka Kangjeng Nabi di narakana ditiiskeun poe Senen. Atuh komo urang Cilongo nya iman ka Kangjeng Nabi nya muludan bari jeung rada hujan ge. Pokona mah geus moal ka neraka bae lah. Endul ya endul. Anu tadi tukang gaplet teh sorga dul. Ka sorga endul, masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية ستأجان أوراً رزقين pangaosan أوراً مبت هجان هلا doana anu bakal dibawakeun ku Kiai Haji Supendi. Urang ngaminan kabeh. Allahumma shalli wa li walidayya wa rahhamhuma kama rabbayani shaghira. Orang baca doa teruskeun Rabbighfirli barang wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Manjur oge Haji Fendi. Sakieu manjur. Masyaallah. Ngadoa deui abi. Ya be hujan aja. Eta kene doana eta kene. Ya Allah ya Rabbi. Hujan kan? Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dinaungi ieu urang dikersakeun ku Gusti Allah kumpul di dieu
dina raraga ta'ziman wa takriman, ngagungkeun tur ngamulyakeun kana dilahirkeuna jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu urang berharap ka Gusti Allah mudah-mudahan urang jaga di akhirat dibere syafaatil uzma ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah berkat doa Kiai Haji Supendi, hujan bisa dipindahkan. Jadi lain hujan dieureunkeun tapi pindah, pasti di hiji daerah aya nu ngagebreg di hujan. Lamun aya nu kabanjiran tur aya nu kenteng nararagagan, tinggal nguduhnya na bae. Pernah terjadi di Padarincang. Di Padarincang haul Ki Suhaimi, hujan gede luar biasa. Akhirnya pas Kiai Haji Supendi ngadoa, hujan reda, alhamdulillah. Etalah nu pernah terjadi babanjiran teh, nu aya nu maot nu di mobil teh. Mantak ka polisi geus ulah hese-hese tinggal nangkep. Iya, iya. Tapi ye sajam doang ge kurang ge hujan deui bakal. Sebab di ditu di kadieu gede hujan aku urang itu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, meme nyaritakeun maulid besi di Cilomok aya nu hajat di mana bae ya panggil ye. Maksudnya besi hayang eureun hujan ngan kukudangna gede. Ya nama teu beunang teu diberkatan aja hujan deui bae. Lamun urang kamari maulidan pertama di Asem, alhamdulillah nyaritakeun tentang bahwa Kangjeng Nabi urang eta ternyata horenganan leuwih ti heula. Diciptakeunana tur diangkat jadi nabi nabatan Kangjeng Nabi Adam alaihis. Diciptakeunana ti heula tapi diturunkeunana pandeuri. Dina kitab Taurat geus dijelaskeun bahwa engke bakal aya Nabi Isa alaihi salam. Zaman Kangjeng Nabi Musa agama ngaranna Yahudi. Kitabna Taurat nabina Kangjeng Nabi Musa alaihi di Taurat geus dijelaskeun bakal aya nabi ngaranna Isa. Di waktu turun Kangjeng Nabi Isa, alhamdulillah agama ngaranna Nasrani. Kitabna Injil nabina rasulna ialah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Di kitab Injil geus diterangkeun berikut di kitab Taurat jeung Zabur, engke bakal aya nabi akhir zaman ngaranna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nasrani teu salah di zamana, Yahudi teu salah di zamana. Ngan mun kuari di zaman Kangjeng Nabi Muhammad masih kene Nasrani jeung Yahudi atau kadaluarsa. Kadaluarsa. Di zaman itu mah bener, di zaman kuari kurang bener. Sebab geus aya Al-Qur'anul Karim.
Kanjeng Nabi nyaritakeun meh-meh. Memeh Kanjeng Nabi turun teh aya zaman fatrah. Zaman fatrah teh zaman pegat syariat. Sabara tahun zaman fatrah? 500 tahun. Di saat 500 tahun teh setelah Kanjeng Nabi Isa diangkat ke langit, jelema acak-acakan. Didinya Taurat dipake deui sawareh ku Yahudi, Injil diteruskeun sawareh ku Nasrani. Dimodip-modip-modip, ditahrib-tahrib-tahrib, dirubah-rubah kumaha kahayang. Akibatna 500 tahun tersebut teh Masya Allah numabok ambalaya. Kacilongok-cilongok numabok. Tatangga Rusdi marabok. Tatangga Haji Masuri marabok. Si Endul manggis buku. Tama biang. Nyana pengedarna cepu nanya sial kesindul aduh prostasi gara-gara ngebengkel hese jadi cepu tewa kabek tuh itu mabok di zaman patra diteruskan kurang cilongok. Ngan untung lain orang Cilongok asli KTP nama nu Lampung nu Palembang orang Cilongok nama leuwih teula. Gusti Allah nu agung asa zaman patra baheula zaman patra seperti kitu orok mabok remaja remaji mabok geus puguh kolot etalah zaman patra jelas syariat. Asal geus mabok bae atuh geus. Kabela ditu nanuelan simba. Ya Allah, ya Rabb. Jadi di zaman patrah mah percis kos hewan. Aya gejak kotok endogan, aju nijileung leuman, kemudian megar. Terus diparaban ku indungna. Gede anakna jadi jago tekebel indungna ditumpakan sial tak kotok. Masya Allah atuh kunaon di Cilongok jadi kos kitu ku ari. Na'udzubillah min dan lain di Cilongok iyo Cilongok itu Cilongok iya memang biangna. Gusti Allah lu aku zaman patrah seperti gitu mbek reneh anakan paraban ku indungna gede-gede-gede-gede embe lalaki embe ngomong ka mana mak tiris mah siap ka mak ih mah tiris yee neangan sejen lain gitu mah mendingan emak bae lindek mama. Sial tak embe goblok. Ya Allah ya Rabbi atuh neangan ka itu cek seman ulah di dieu gigil bedan di aing bae. Lah mak, mak, mak. Si mana nonggeng deui sial. Ya Allah ya Rabbi eta zaman patra. Zaman patra mah seperti eta. Anak ka emak, emak ka anak, bapak ka anak dan selanjutnya selanjutnya eueuh syariat patra ngaranna ge. Masya Allah karim. Kunaon haju dilanjut ka zaman ayeuna? Zaman fatrah usarehan oh numayan gaple hambalai judi eta endul numantak gendut beuh balak genep malulu ya Allah cimplong kunyana dileg-legan mantak eta lamun ngising deuleu ge waduh. Nah iyalah zaman fatrah geus araya kabeh kuari nungaran mabok zaman patra hambalaya berjamaah saimah-saimah sakampung sakampungna kemudian zina kitu keneh zaman fatrah mah kitu keneh judi luar biasa
pembunuhan-pembunuhan numantak nyana diditunyian kapilah-kapilah. Makin loba kapilah makin kuat nyana persatuanana. Ketika kuat persatuanana nyana ngedominasi karombongan-rombongan jeung kapilah-kapilah anu leuwih leutik dijadikeun mangsa lah kapilah nu leutik ku kapilah-kapilah anu gede. Teu aya hukum syariat, nu aya adalah hukum kekuatan disebut rimba. Mana nu kuat, mana nu gagah, etalah nu menang. Kitulah seputar zaman fatrah. Perlu dikanyahokeun memeh turun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaranna zaman fatrah. Saat di negara unggal negara sadunia teu jelas, leuwih-leuwih di Saudi Arabia, Jaziratul Arab, dimimiti Mekah, Madinah, Suriah, Baghdad, Yaman, terus dijelas. Maka tanggal 20 April tahun 571 hari Senin, Allah ngalahirkan seorang manusia, afdalul makhlukat, Nabiuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nuti ditunati Kangjeng Nabi Adam, terus ka Kangjeng Nabi Isis, naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminah az-Zukriyah wa khusuhal qaribul mujibu bi an takuna ummal lil Mustafa. Terus pindah min karimin ila karimin wa min syarifin ila syarifin. Pindah, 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 datanglah ke Sayyid Abdullah. Ketika Sayyid Abdullah spermana, sperma Kangjeng Nabi aya di dirina, eta Sayyid Abdullah masya Allah kase. Kase biasa. Aya sperma Kangjeng nu bakal dijatuhkeun ka Siti Aminah. Masya Allah eta awewe teh teu kuat hayang neuleuh Sayyid Abdullah bade datang ka ngarerintik. Aya nu teu dahar sapoe-sapeuting asal neuleuh Sayyid Abdullah seubeuh. Aya nu dua poe da peuting asal neuleuh Sayyid Abdullah bae seubeuh bae. Ku kasep-kasepna lapar leungit. Neuleuh kasepna Sayyid Abdullah lain Sayyid Abdullah na, tapi aya calon Kangjeng Nabi nu aya di pundakna, nu aya di punggungna. Kabawa ka asep. Awewe anu saminggu teu dahar asal lapar neuleu beungeutna seubeuh. Asal lapar neuleu beungeutna wareg. Masya Allah. Ieulah kaistimewaan Kangjeng Nabi urang. Kakarak aya di awak Sayyid Abdullah bae geus kos kitu. Sabalik da urang keur seubeuh neuleu haji panik. Masya Allah lapar. Lapar haju neuleu haji Masuri. Aduh, tambahnya lapar nya belung. Sebaliknya teman orang kerja benar hanya masuri. Masya Allah asana henak-henak gitu. Ayah nukus gitu jelemanya diciptakan kukus ya Allah asana lah henak, asana lah henak nis bukus iya malu. Macem-macem segitu dijasan ya tuh tetep henak-henak banyak. Masya Allah. Nah ialah Sayyid Abdullah. Begitu Sayyid Abdullah langsung nikah jeung Siti Aminah, kemudian jima, pindahlah sperma ka rahim Siti Aminah, ngahiji jeung ovum, ngadadak Siti Aminah pikar sepenjelma. Eueuh jelema anu henteu seneng nilis ningali Siti Aminah resep. Mantak awewe lamun keur hamil kadeuleuna geulis. He kadeuleuna geulis bae heran. Budak santri mah hajuna resep kanu kanu reuneuh bae heran. Atuh ka kebo-kebo reuneuh resep budak santri mah. Si Hajas. Meureun kebona eta geulis meureun. Anak teh asal deuleun reuneuh bae ya Allah ya Rabbi geulis amat teh kebo. Atuh ciuman ku si Allah. Beda sinaran sinaran
Siti Aminah luar biasa. Gelisna ka Nabi. Masya Allah Karim. Diceritakan terus dina berjanji mah bulan kahiji, bulan kedua, bulan ketilu, bulan keempat, bulan kelima sampai bulan kesalapan. Hartina perbulan-perbulana ieu kadatangan nabi-nabi, impian-impianna kapangih jeung para nabi. Etala nu sok ngayuni ngaranna. Mentak lamun awewe keur hamil teh ngimpina aya nu ngimpi ka isingan kotok. Iyun teh kotok. Anakna bakalna yeuh teh kotok. Ayeuh teh kotok teh teh kotok mah pan boro-boro. Boro-boro di ditu di meja ge dicempal bae pan teh kotok. Di kursi dicempal. Talamun aya jelema geus yeuh teh kotok geus. Kajeun teuing di imah sorangan ku indungna nyingkir sia. Yeuh teh kotok eta. Geus kubuh babaturanna disingkir-singkirkeun bae. Teteh yeuh teh kotok nu bagus mah yeuh kembang. Mantak pandian ku kembang. Aya jadi dukun imah tuh. Supaya bagus. Lain kitu keur hamil bacaanlah ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Terutama salakina. Pamajikanna hamil sok ngedengeng. Bacaan ku salakina. Ulah make baju. Geus waduh teh heran aing mah. Masya Allah deuk dibere jampe. Bacanya. Wasiqa alladhina taqaw ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Sampai selesai tiupkan. Kuari ti dia tiluhur heula ka handap. Aduh geus sakitu puas. Ah, kuari bacaan deui. Wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tiupkeun. Kuari teh handap baluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara. Sampai nu tadi wari tilu ieu ka dieu gede handap. Terada leuwihan saya ti. Leuwihan. Maksudna abeh babari kaluarna, abeh ngeunaheun, abeh ulah aya kendala. Eta jampena. Catet eta. Di samping geura hamil bacalah surat Yusuf abe kasep kos Kanjeng Nabi Yusuf. Kanjeng Nabi Yusuf kan kasep ibarat samangka dibelah dua sabeulah ku Kanjeng Nabi Yusuf sabeulah deui kabehan urang kabehan. Itu untung rusi aya irungan ge. Petet-petet ge teh sabeulah samangka ku kabehan urang masyaallah. Tuh Kanjeng Nabi Yusuf mah samangka sabeulah ku sorangan. Loba nu kaedan-edanan ku Kanjeng Nabi Yusuf. Masyaallah na ieu awewe seringan maca surat Yusuf salakina gitu kene. Seringan maca surat Maryam. Nah, nu tadi etalah jampe paranti nu hamil. Siti Aminah ditanya, kumaha ieu ketika hamil apakah karasa? Hamil teu karasa nanaon. Sugan karasa berat, masya Allah. Cik Siti Aminah teu pernah ngarasakeun berat seutik-eutik aja. Walamma tamma min hamlihi syahrani ila masyhuril aqwalil mukhtalifatil marwiyah tufiya bil madinati syarifatil munawwarati abuhu Abdullah. Barang dua bulan Siti Aminah hamil. Ya Karim, Sayyid Abdullah nawafat. Maot Sayyid Abdullah nu kasep teh di Madinah. Budak di jero beuteung geus teu boga bapa. Pinabieun pi Rasulin, Allah nu ngatur boro-boro harta, kakayaan
bapak nage maut di Madinah. Kumaha Siti Aminah ketika maut ngadoa langsung ke Gusti Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin, Gusti maha segala-gala, tumpuan abdi salaki anu direncanakeun ku abdi bakal ngurusan anak, tapi kehendak Gusti lain. Abdi pasrah segala rupa ka Gusti, nyanggakeun sadaya-daya, mungkin ieulah anu terbaik pikeun abdi jeung anak abdi. Seuri Siti Aminah, seuri sugan ceurik Siti Aminah henteu pasrah ka Gusti Allah. Percis kosoran Cilongok we kitu. Cilongok Cilong kitu tenang we. Sia kurang seserian we, geus boga nu anyar. Sial dasa, orang Cilongok pisan. Porenganan selingkuh. Na'udzubillahi min dzalik. Kon teu tah mah intermeso tah. Tuh, setelah selanjutnya dan selanjutnya, nayalah lahirlah Kanjeng Nabi pada tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin sakumaha tadi dicaritakan. Begitu borosot lahir ke dunia, sinar cahaya nyorot saimah-imah terus kaluhur. Urang Mekah kaget, aya cahaya anu luar biasa. Lamun urang geus ka Mekah, ieu Masjidil Haram Baitullah naik ka arah wetan, eta di dinya aya Maulid Nabi. Tempat lahirna Kanjeng Nabi masih aya ayeuna. Didoser geus puluhan kali didoser deuk dileungitkeun ku pemerintahan Saudi Arabia, potong doserna. Urang Arab kan Wahabi. Nyana mah teu percaya kana karomah-karomah. Nyana mah teu percaya kana leluhur-leluhur kuskaran itu deuk dipiceun. Tapi kersaning Gusti doser parotong mae. Nah, ti kerajaan Salman nu ayeuna bakal berubah insyaallah. Saudi Arabia kuari deuk berubah menjadi Sunni. Wahabi bakal dipiceun mun ieu kesampaian insyaallah. Jadi engke bakalna urang mun ka Mekah ngeunaheun zarah. Haji Mazuri mah geus matu bagi zarah di Mekahna, haji ku Wahabi diulah-ulah tu kamayangan sakeuna. Aing mah ngeunaheun sakeuna. Tapi engke mah bebas zarah insyaallah. Kuari anu dipenjara geus 200 pangeran. Ditembak geus 6 pangeran. Bahkan masih kene aya 100 pangeran bakal dipenjara. Ieulah biang-biang korupsi di Saudi Arabia jeung biang-biang Wahabi. Insyaallah lamun ieu laksana bakal berubah menjadi Sunni ahli sunnah wal jamaah. Sebab diteliti ku Raja Salman, kekacauan-kekacauan ternyata adalah ti Wahabi. Saat di Indonesia kuari kerjebarkeun Wahabi, justru di Saudi Arabia kuari deuk ditumbangkeun ke Wahabianana. Kersaning Gusti seperti etalah. Nah, langsung diurusan nu ngabidanana ge langsung Siti Asia. Berikut bidadari secara gaibna tidinya langsung dibedong disusuan langsung ku Siti Aminah nu pertama sehari dua hari. Kemudian disusuan deui ku Siti Suwaibah. Siti Suwaibah ieu jariah Abu Lahab. Abu Lahab boga amat ngaranna Siti Suwaibah. Kubungah-bungahna Siti Suwaibah dipanggil ka dinya nyusuan. Saeunggeus teh nyusuan nyana bebeja ka Abu Lahab. Tasi mana anjeun? Aminah ngalahirkeun anak kasep jeung lucu. Aju kula milu ngurusan. Ceuks Abu Lahab teh ieu nu aya di Injil teh anu bakal turun ti Abdullah jeung pasangan Aminah. Bakalna lahir seorang nabi ialah Muhammad. Cik Abu Lahab bunga amat ya Allah. Ngis lahir ke alam dunia Suwaibah kuari mah kulantaran maneh geus nyusuan anjeuna, sok teruskeun nyusuan dimerdekakeun ku bunga-bungana. Kula boga Allah geus lahir geus pokona mah maneh merdeka. Na ieu ku bunga-bungana Abu Lahab jariahna nu ngaran Suwaibah nyusuan Kanjeng Nabi
padahal hanya saminggu nyusuanana bunga diperdekakeun bari Abu Lahab teh ka ditu nama kan jadi musuh Kangjeng teu imannya nama kacaritakeun jagang ka di akhirat Abu Lahab teh kan dikanarakakeun. Tetapi kaunikanana asal poe Senin bae asal poe Senin na ya Abu Lahab teh diangkat tina narakana atau teu karasa panas ku bungah-bungahna lahir Kangjeng Nabi ke alam dunia bari teu imannya na ka Kangjeng Nabi di narakana ditiiskeun poe Senin. Atuh komo urang Cilongo nya iman ka Kangjeng Nabi nya muludan bari jeung rada hujan ge. Pokona mah geus moal ka neraka bae lah. Endul ya endul. Anu tadi tukang gaplet teh sorga dul. Ka sorga endul, masyaallah. Bahkan nyana jadi pamimpin ke di ditu. Jadi pamimpin, ayo. Mana anak gua anu make balak genep teh sorga. Cek malaikat gua jadi koskiah teh ya. Lantaran naon? Cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cacak-cacak Abu Lahab ngan sakadar bungah ku lahirna hungkul tanda kelahiran tanda kabungahna lahirna Kangjeng Nabi diperdekakeun ngaran Suwaibah sebagai jariahna di akhiratna datang ka ditiiskeun poe Senin. Masyaallah tuh komo urang baca selawat ja urang mah osok Pak sanajan bari tilu ge tilu tas salatna tilu osok tilu mah benernya anu osok mah aja Mas Suri sabaraha Mas bangun tilok gimana lebeungeut teh kadeuleut tilok asal tilok lain deui sinaran sok maca selawat mah asal ieu masyaallah karim lumantak kula datang teu dadaga teu maca selawat aya jelema di Bagdad susah jasa tapi rajin jasa maca selawat mah poe eta nyana boga anakna genep eueuh jang masak duit teu boga musyawarah nyana jeung pamajikanana poe eta ka ja urang ieu susah bae geus kibé lah ayeuna mah imah urang jual urang belikeun ka nu leuwih handap tibatan ieu sesana urang pake usaha sebab ieu geus eueuh jalan heuh nya jeung teh hasil musyawarah alhamdulillah nyana nawarkeun lah kaluar ti imah keur meujeunna nawarkeun imah ayalah babaturanna ngaranna Sufyan. Cek Sufyan teh ente ieu nawarkeun imah emang kunaon? Susah jasa kula. Hese jang dahar-dahar aja anak genep. Maksudna ieu deuk dijual teh neuk dibelikeun ka nu leuwih sederhana sesana deuk dipake usaha. Geus eta mah urusan maneh, ku ari mah poe ieu aya eueuh jang dahar. Namun deuh jang dahar ketungguan Sufyan langsung meuli roti jang anakna genep jang manehanana jeung pamajikan dua jadi genep jeung dua sabaraha 8 dibere 8 tek deh geus gara ka imah lah gampang ngajual imah mah ieu kana dahar bae di Bagdad makan roti dahar dibawa ku nyana ka karak salengkah dua lengkah aya anu bara main bari ceuri kuruma neuleukeun roti makna jeung anakna tilu dibawa neuleukeun roti bae cak yeuna aing can datang ka imah roti geus anu neuleukeun bae asana teu wasa amat geus neuleudeui kicep deui neuleudeui kicep deui ka roti cak indungna teh beuh kula geus dua poe dua peuting teu dahar tuh kan kula janji setengah jam bangun deuk turun deui hujan terus kajen angin geus aya doa deh angin geus aya geus teu sanggup pun mesti ngagebrek burung pede jana ngadoana teu pede atuh doa nu tadi deh dalamun aya hujan doana nu tadi ngan hadiah heula ka Syekh Nawawi hadiah heula ka Syekh Nawawi matak tadi kula hadiahna di ditu ila hadrati syekhina al-mukarram syekh nawawi al-bantani al-fatihah tuh beres doa neta syekh nawawi baheula waktu di Mekah ketika hayang turun hujan doa neta ketika ngagebreg bae syekh nawawi dipanggil deui ieu hujan teu eureun-eureun nawawi
coba nggak doa deh, doanya eta deh be. Robi gili wali wali daya warji cakurang Arab eta deh doana. Dek nurunkan hujan eta, dek ngerenkan hujan eta kene. Mentak pernah diputat hajat. Kemudian manggil Haji Pendi mama cana hujan. Kemaribis. Haji Pendi dipetakkan doa. Mua geprek datang ke subuh. Datang ke subuh sama masya Allah datang ke ini rarungkan dia. Tenda artinya ada balik aja tutup bawa baca dari berberkat dua kali hiji diputat nomor hiji di mana ga itu kos gitu ceknya depan cina dibaca kukula menjadi kos gitu ah salah nyambatnya terus saya terus gerimis letik tuh cek kula guys setengah jam bener baik ah guys coba cepet baik lu tadi dongeng lah begitu manehanana bebeja bahwa ieu teu dahar 22 peuting geus deuleukeun ka roti bae teh anakna. Indungna ditanya, "Aya di ditu boga anak sabaraha?" "Genep sarua siding ai." "Aduh, lamun dibikeun gawe anak teu dahar." "Geus lah, aing mah tanggung susah cek kan." Jadi bikin kabeh kan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli maca shalawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kajian batur udah. Aing mah teu ge kajian. Tidinya nawarkan imah deh ngalamun bayinya nak panggil dia jeng Sufyan can baliknya nak memang apa nete can dalahar anak dibikin kebakar tobara main kuari magera datang ke imah itu di imah enu mang mawakan daharin inu mendeng saja banak wallahu alam timana kula getenya ngan iu masyarakat sekitar eta geus datang ka dinya jeker di mabagi nganang beji nu bener ya masya Allah coba gerak datang ke situ nyana gerakan bae percaya tuh percaya nyana begitu lempang bener di mana puping pan iya ngadadak sahanu mawa nyana datang ke dia dipeluk ke pemajikan kak masya Allah ya kekiriman kakak puaranya kekiriman kakak si nu bener ya iya tadi ya tamu kadi cina kakak meuli di ditu segala bubuahan segala tim makan jeng duit nanti tadi bagikan panku kakak atau masyarakat kesiba bagikan jeng duit nah titaku saja deh titaku kakak aing bingung ya kasihan kumaha lalakon masya Allah karim ngiskos gitulah kejadian nyana ge kaget ternyata begitu dibikin kabar ramaian teh malaikat turun ngarupakeun salaki seperti etala dititah ku Gusti Allah ieulah kajadian sholawat nu ajaib nu mantak kula ngadenge Haji Masuri di Masjid Bunga jeung Haji Bahri maraca sholawat bae tadi masjid bangunna segala apa naon kitu ngar ketua maraca sholawat bae eta bangunna bari geus laleh ieu teh ku rokok tapi tasbih keluarkan mengajui ayo di masjid teh maca sholawat deh kita set tasbih na ulah hiji 10 yang jualin maksudnya lain maca sholawat jualan tasbih tak iya keajaiban nah iya mah kacaritakan iya mah panjang lalakona lantaran iya mah kesempeting maut lah si keluarga etak selesai engke kiamat sanggesta kiamat kacaritakeun digiring ka mahsyar timbang amal begitu ditimbang amalna salat kurang bagus zakat puguhnya lumah susah amal-amal nu lain teu bagus korenganan nyana teh ngan sasolawat-solawatna doang dibandingkan jumlu lain garoreng otomatis sholawat eleh jas sholatnya kurang bagus kebagusan sholawat tetap eleh tetap kakenca cek malaikat iya mah mesti neraka cek malaikat nusajen coba ayah amal nusajen periksa nyana babantu kata tangga ayah coba sugan aya amal-amal selain sholawat sholat teu bagus puasa teu bagus haji kitu kene tahajud tilok
duha komo duha mah pak belit jeung pabrik dan saya solawat doang nu dianggap bakal menang teh ele kabeh kenca diteangan amal nu sejen dikorekan ieu mah keputusanna mesti neraka keheula cak balik ka tu sejen pasti aya ye ahli solawat kajen buku mage aya periksa aya nu tadi teh eta sedekah kapanggih saat susah teu boga nanaon nyana sedekah roti nujang anak pemajikan tea bari nyana nalangsa jasa tapi berani sedekah tur nyana ngecelakeun cai mata neuleuh fakir miskin anu leuwih berat tibatan dirina jeung keluarga itu na ceuri bara mentana nyana lagi ceuri nah aya ieu amalia timbang begitu ditimbang plek eta ngageser teng nyana ge ngahaneng bae kitu kan kos kebodi etek jadi lempeng nyana ge deg-degan bae masyaallah nah lempeng kitu iya lempeng kia cak malaikat kudu kubayar tetap ayo lempeng kia mancan boga maziah mancan boga kalewihan iya mancan bisa dikasorgakeun neangan deh amal ayo tak amal ngecelak cai mata ku karunya ka pakir miskin nyana ngarasakeun leuwih berat tibatan keluarga na ceritlak ditimbang plek masya Allah nyana didinya kaget ya Allah ya Rabbi nyaho kitu mekabeh kuaing segala rupa disedekah-sedekahkeun cak kene sakiki boga nangan sakitu ge nang pamere eta geus ngajadikeun amal anu luar biasa nah ieulah didinya langsung cek malaikat berarti ieu mah kudu dikasorgakeun tah amal teh dua hiji solawat ngan teu ngangkat ku solawat lantaran nyana ieu ngan sasolawat-solawat teh doang tapi tina hikmah solawat hate jadi leles sehingga daek kura bere nah iyalah solawat ka Kanjeng Nabi teh bedas sebab hikmahna tina maca solawat daek mere lamun orang nyaritakan berkah keberkahan tadi caritakan ku Habib teh emang berkah kuma berkah makie lamun orang dahar hasil daharna digunakan kemana lamun iya hasil daharna daek dibawa ibadah teta dahar ngarana berkah lamun orang mobil boga kendaraan iya kendaraan dibawa kemana dipakai kemana lamun kendaraan dipakai ibadah ya ke masjid ya zara iya kendaraan ngarana berkah lamun orang boga pemajikan orang teh mawa anana karena ibadah bae lamun orang mencat sholat cek pemajikan kak bisa berakhir ya sholat kak neng ulah mikiran kula kula mangke deui kesalah kita mah bisa neh jangan henteu eta pamajikan lamun ngahayu-hayu kana ibadah bae eta pamajikan berkah dan selanjutnya masyaallah karim na ieulah maziah shalawat ka Kanjeng Nabi urang sering maca shalawat ka Kanjeng Nabi ieu boro-boro urang Abu Lahab teu pernah maca shalawat teu iman ka Kanjeng Nabi ngan sakadar bunga kulahirna Kanjeng Nabi jariahna nu ngaran Suwaibah diperdekakeun di akhiratna asal poe Senen diangkat asal poe Senen ditiiskeun dikurangan siksaanana nu mentek lamun urang engke ka neraka misalnya Haji Pendi ka neraka Haji Pendi misalnya ka neraka ya lantaran ku harina sok maca shalawat teu panas teu panas engke di neraka ge ya Nabi salam alaika urang neraka ge kaget ku Haji Pendi bisa ya Nabi salam di dieu muludannya di neraka ya Rasul salam alaika ditonton ku urang neraka kabeh berarti mang Haji ka neraka wayahna nya ini mah tiis maksudnya tiis dah ka neraka tiis teu ngajawab ya kan ku embung meureun nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tidinya Kanjeng Nabi disusukeun ka Siti Halimatus Sa'diyah
Datang ka 5 tahun, tahun pertama Kanjeng Nabi langsung dibawa ku Siti Halimatu Sa'diyah. Tahun kedua dilahir Kanjeng Nabi, lahirlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tahun katilu, tahun katilu berarti Sayyidina Abu Bakar Siddiq bakal jadi mitoha Kanjeng Nabi teh ya. Leuwih handap umurna tibatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun katilu wakila tahun kaopat Kanjeng Nabi dibaringkeun ku malaikat Jibril. Ketika dibaringkan Siti Halimatu Sa'diyah ningalikan kaget aya sosok manusia nu berbeda dua, nu hiji ngabaringkan, nu hiji melek dada nakadi. Siti Halimah teu kicep-kicep kieu bae ningalikan. Berikut dulur susuna ningalikan bae kaget. Muhammad dibunuh. Siti Halimah ningali kaget. Ternyata horeganan dibersihan umur 3 tahun wakila 4 tahun Kanjeng Nabi geus mulai dibelek. Mantak kurang boga anak umur 3 umur 4 geus mulai kurang kudu dipagahan alit batas. Didinyalah Kanjeng Nabi terus dibelek, diberesan. Siti Halimah kaget, kasieunan, saeunggeusna kasieunan, maka Siti Halimah sadia ka 5 tahun mikeun deui ka Siti Aminah. Hujan geus mulai deuk turun deui. Iya ma insya Allah diteruskan kurang mantas bulan ini dia ke mana ya? Ke mana? Iya malam nanti ya? Hah, ini jadi sekretaris saya harus saya ini asa. Heran ini mah. Itu nyawa jadwal ini. Ah malam naon? Ah malam satu. Iya dilanjut. Kakarak datang ke tahun kelima. Kanjeng Nabi dikembalikan ke Siti Aminah. Lantaran Siti Halimatu Sa'diyah kasieunan. Nangke urang lanjut tahun 5, tahun 6, tahun 7 sampai berikutnya tamat mual ke di Cilongok bakal. Nya, jadi ieu bae terus dimimiti kamari ti dinya geus dimulaian, wari datang ka tahun kalima urang ditutup heula sakieu dilanjut ka ditu insyaallah malam Sabtu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina wa ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anfa'na bima'alamtana wa'alimna ma yanfa'una, wazidna ilman wa yakinan, wazidna ilman wa yakinan, wazidna ilman wa yakinan, walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udhu billahi min kulli hal ahli an-nar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.